Ari sakola lulusan naon? STM naon kitu? Cik, ari 5 tambah 5 sabaraha? Be, ambe. Yeuh, di mana-mana oge 5 tambah 5 mah 10. Salah. Nah, salah. Emang sabaraha 5 tambah 5? Nya 11 atuh. Hah? 11? Kok bisa? Coba asupkeun leungeunna ka jero pesak. Cik itung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nah, jadi 11 ih. Teriak. Keputing milu jeung aing. Heeh, kemana? Diajak calon lurah. Keputing urang berangkat. Aing diajak kemana, Suki? Diajak karaokean. Calon lurah. Embung aing bisi dia emak-emak. Halo, ieu sareng Bapak? Nya ya Bapak, aya naon kitu, Bun? Pak, iraha uih, nya salami, asa keueung Bapak teh. Wah, Bapak mah lila keneh 2 bulanan deui. Aya naon kitu? Nya sono atuh, Pak. Enjing kan minggu libur, tiasa uih heula teu? Moal bisa, Bun. Oh gitu. Tingalikeun mun isukan teu balik, ieu we saeutik ku aing disewakeun ka batur. Waduh, ulah tuh, Bun. Nya ku Bapak balik, Bapak beja ka bosnya. Tungguan. Cek, kunaon mundur? Tek naon maju oge da moal dikawin. Urang mundur lalaunan, urang sadar urang saha ngan diteang saat maneh keur sedih. Urang mundur lalaunan. Tarimakeun jadi duda, ati pasrah jadi randa, najan pait bari peuheut teu bisa dikumahakeun, ulah cerik. Aya nu imbo ka abi cenah kieu. Teteh, teteh mah gobloknya cenah. Salaki selingkuh teteh mah cicing wae. Lah abi kudu kumaha? Terus cenah salaki selingkuhanana geulisan teteh daripada selingkuhan ayeuna mah usum. Pamajikanna geulis menor ini itu cantik behai herang selingkuhanna gitu. Ayeuna mah loba ayeuna mah nu selingkuh teh teu neangan nu geulis, neangan nu bager, nu soleh, nu soleh, nu nurut ka salaki. Ayeuna mah keur naon meureun mantak ditinggalkeun ge abi meureun abi cerewet da meureun abina kudu introspeksi diri. Oh heueuh nya urang teh cerewet keun be antep eta mah abi mah disebut goblok daripada urang kudu berkoar ceurik itu mah. Keun da aing geus teu nyaman jeung awewe itu meureun balik deui ka pamajikanana da aya anak. Kitu we abi mah jadi jalmi henteu hoyong ceurik-ceurik kamari abi ceurik-ceurik teh kunaon karena abi gawe. Woi! Lamun sakirana teu bogoh, ulah mere harapan. Unggal poe jeung aing, ngabaso jeung aing, nepi ka nyeblak jeung aing. Paket pulsa nu ngeusian aing, tapi kawin jeung batur. Yang selalu terluka dan menderita karena cinta yang buta. Cahaya. Tadi belum? Enggak aya. Aya ada sia teh canak dulu cepet. Eh iya aya. Aya, aya cenah guys, ini tuh sebelah deui. Iya lain. Eh sia ngagubug naon ini? Sia, mun teu resep ka aing ngomong, ngomong, ngomong. Eh ngajedog we sia teh ngomong tukangan aing. Ih, iya sambel meni ku nyereng-nyereng teuing kieu meni lada-lada teuing ari maneh sok tara boga pikiran. Nyen sambel nepi ka lada kieu, geus orang Sunda tara beuki lada. Lomboknya nu setitik mau, sia ku rapet.